polisi lain. Lain, tapi mah. Naon we? Jama. Oh, Asep jama tah naon? Kresek. Sep, Cing atuh. Urang nanya Sep. Nah, Jadi kan Asep ayeuna teh nah. Geus loba ye asup dina YouTube, asup dina TikTok. Heeh, Asep geus terkenal lah, diibaratkeun saha sih terkenal Asepnya. Iya. Asep ek jadi naon? Ha, tapi Kalah nanya deui. Mah Asep ek jadi naon? Apa? Gitu. Hah? Cita-cita jadi naon? Asep sebenarnya cita-citanya jadi naon sih? Hah? Dites. Badut. Efektif. Badut. Hah? Badut. Jah. Iya. Jadi naon? Teman buruk. Ah, kenapa? Pemain cita-cita jadi pemain bola. Oh, jadi pemain Nama. bola. Heeh, terus Tapi can bisa can bisa naon? Ngalaga bola. Ngalaga. Eh, tadi bola sabaraha-sabaraha? Hah? Bola sabaraha-sabaraha? 2-0. 2-0. Menang ku Manis. Manis, Junior. Manis Junior. Oh, tadi teh main bola menang Manis Junior. Heeh. Sabaraha-sabaraha? Itu teh 1-0. Mimiti 1-0. Nah, Terus mimitina dulu. mimitina 1-0. 1-0. Babak pertama. Pertama Emang teh. sabaraha babak? Hah? Sabaraha babak main Kan bola? mimiti itu kan ribut heula. Oh, ribut, aya ribut main bolana. Terus Itu teh kan jama, itu jama. Zaman ribut kan kabur ka ditu. Henteu, maksudna anu ai ieu sababakna 1-0. Ya, Terus babak kedua babak kedua itu ribut heula manehna ka kabur ka ditu. Sabaraha kosong? Kan mimitina kan 1-0. Heeh, 1-0. Nah, 2 sama. Jadi 2 sama. Nah, Terus terakhirna ayeuna teh stop heula. Stop heula. Anu ribut. Heeh, terus jadi sabaraha kosong? 2 sama kene. 2 sama kene angger. Nah, beak langsung. Sapatuna? Kan tadi teh mun ribut teh manehna keok. Mun ribut teh. Nya. Teh maksudna sabaraha sabaraha babak kabehna teh? Kabehna teh Sabaraha? 2 sama kene kan. Sabaraha babak? Heeh, mimitina main teh hiji sama. Heeh, hiji sama. Tah manehna ngarenan heula. Heula. Ngarenan. Terus Manehna geus ngarenan main deui babak lahir. Sabaraha kosong? Kan hiji sama tadi. Hiji sama. Terus? Kan mimitina ngasupkeun teh 2 sama. Oh, 2 sama. Nah, tah Terus? Urang babak hiji teh kan ngarenan. Ngarenan. Heula. Heeh, Nah, terus jadi tah, pas pas geus eureunnan. Ngarenan. Ribut. Manehna kan aya keputusan lain. Oh. Sekali enggeus. Berarti akhirnya jadi sabaraha kosong ya akhirna. Akhirna teh Jadi jadi 2-0. 2 sama, 2 sama. Aduh, 2 sama. Heeh. Heeh, terus? Lah, 2 sama teh beak waktuna. Heeh, terus? Tah, beak teh. Teh manehna ka dieu yang babaturan teh ka dieu, ka dieu, ka dieu. Heeh, terus Teh jadi manehna sabaraha kan kosong? Satuna beak, satuna beak. Jadi sabaraha kosong? 2 sama. Oh, 2 sama. Jadi geus 2 sama bae euweuh deui. Euweuh deui. Oh. Deui. Berarti tadi teh main bola teh 2 sama. Nya. Nu meunang? Nu meunang saha? Menang saha? Manis junior. Pan. Da kumaha da meunang teh kan. Pan 2 sama berarti euweuh nu 2 meunang. sama. Berarti euweuh nu meunang. Aya 2 sama mah. Imbang. Lamun misalkan aya 2 hiji, eta aya nu meunang Aya nu atawa meunang. 1-0, Ya. ada 2 sama mah draw, euweuh nu meunang. Euweuh nu meunang. Heeh, berarti tadi teh euweuh nu meunang. Wah, Tadi cenah manis. manis meunang kan 0-1. Ih, 2-0 apa 0-1? Kan mimitina 2-0 lah. Heeh, 2-0 lah. Terus Nah. kaduana teh? Pada teh as 0-2. Mana kan mimitina kan 0-1. Heeh, 0-1. Randy ke ngasupkeun. Heeh. Jadi 4 gaw pindah gawang. Oh, gawang. Gawang. Kan gawang kan pindah kan mimitina di dieu. Iya. Heeh, terus pindah. Pindah pindah ka dieu. Jadi gawangnya sarua. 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 Siap dan pindah posisi. Depas musina teh ka dieu teh kan berarti gawangnya di dieu. Heeh. Terus dipindahkeun gawangnya. Gawangnya dipindahkeun ku saha? Kan menang 2 sama kan, pindah tempat. Ari nu ngaranna 2 sama teh ye. Nya, 2 nu sama. meunang. Menang. Heeh. Oh, pindah tempat. Tempat. Oh, ini pindah gawang wis kalah ka bae. Tempat gawang teh. Oh, berarti pindah pindah iya pindah. Nah, pindah posisi. Si. Terus nu tadina di kidul jadi di Di dieu. Nu tadina kidul jadi kaler, nu tadina kaler jadi di kidul. Kidul. Oh, di wetan mah euweuh. Euweuh. Di kulon aya? Aya. Ini tiluan main bola. Aduh, masih. Di kulona euweuh. Nya euweuh. Di kulona euweuh Sep. Da ku sabab kan ngaler ngidul. Nya. Berarti di kulon wetan aya euweuh. Aduh aya pas lagi aya keneh. Terus ieu teh si Ajay. Mimitina teh asup. Asupna kumaha? Kita ieu si Ajay erek ngendang. Nya. Itu jadi ya gitu di dieu. Pas nyawa teh dibubuk tepit asup. Asup teh teu? Teu. Oh. Teh teu asup mah teh. Teu asup mah teh Jadi eta. jadi sabaraha skorna? Jadi skorna sabaraha? Poinna teh sabaraha deh? Poinna. Nya. Buset kena poin. Eta skor. Hebat. Luhur. Poinna sabaraha? Luhur ieu nama Kan, kan. bahasa nama poin segala macam. Poin teh hiji. Poin teh hiji di saha? Panitia. Panitia. Nya. Mending panitia menang poin sih. Ada jana asup lain. Lain pemain arurang. Tadi menang poin. Mau bising nyonyo panitia menang poin polisi ya? Kan, Polisi menang poin polisi. Maker diuk ya ho. Ih. Polisi mah keur diuk. Heeh. Oh, aya polisi tapi aya. Aya. Nu kumaha cing polisi? Nu botak. Oh, berarti Bener lain? mun jama botak eta polisi. Nya. Oh, mun uing botak polisi lain. Lain itu mah. Naon uing? Jama. Oh, Asep jama teh naon? Keresek. Oh, Asep mah keresek lain jama. Nya. Oh. Asep milih galon apa milih jama? Galon. Asep mending jadi kekesed apa jadi jama? Kekeset atuh. Kesed. Heeh. Oh. Mun jadi jama. Nah, di Tenang. capeknya. Heeh. Liurnya jadi jama mah nya. Kudu segala rupa bisa, kudu bisa jualan, kudu menjadi elapnya sepnya. Elap. Elap. Lapna mending lap bersih apa lap kotor? Lap kotor. Oh, lap kotor. Mun lap bersih tadi pi. Atuh Asep nah, mending embung jadi lap bersih. Embung yang lap kotor bae. Mending kena jadi dirigen apa jadi jama? Nana? Mending kena jadi kompan apa jadi jama? Kompan. Wawadahan. Jadi wawadahan. Oh, berarti Asep tayang jadi dirigen, jadi kompan. Ya. Nu ributna saha Sep? Tadi nu acan aya nu ribut main bola saha? Pas lain pas junior. Teh nggak teh manjak we. Manjak we. 0-1. Nya 0-1. Terus? Ini teh ingken ingken teh ingken ingken duli duli teh teh duli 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 duli. Naon eta teh? Jamana duli ingken ingken teh ingken duli. Teh ingken. Pas ingken teh. Pas di jalan. Pas di jalan. Heeh. Kan eueuh. Eueuh naon? Eueuh jamak pas Oh, ongkor ribut main bola tapi eueuh jamak mah sih. Tapi kan eueuh pas ngalawan. Pas ngalawan silap di kan misalkan mah nyilap lah yang ribut. Heeh. Tapi bagian di jalan. Bagian di jalan. Saha nu ribut mah? Nu ribut mah saha? Kang Kang naon? Gorengan. Heeh, apa? Gorengan. Pas itu teh nu teh. Ah, diampunkeun. Oh, nu gulungna tukang gorengan. Jeung yang anakna mah beweh. Beweh. Motorna nu ributna jeung saha? Tukang gorengan jeung saha? Ah, bodoh ya ih. Jeung anakna. Lain. Si Encok. Lain. Riyadi. Oke, Riyadi. Oh, ya. Kemari. Gulung eta teh. Anak-anak teh balik ke imah, motor mah ka ditu lurus. Motorna naon merekna? Merekna warna biru. Merekna? Merekna mau bacaan ieu. Oh, bacaanan. Tah itu ieu aya hideung ka dieu tah motorna hideung. Nah digorongkeun, kan aya warung belokan ieu kan aya bebelokan aya mah di dia. Digorongkeun. Dorongkeun kumaha? Oh, jamak. Tonjok. Oh, di kitu. Tonjok tuh. Ditonjok tuh. Tuh. Dijorongkeun bae. Oh, ayeuna teh geus damai. Geus. Oh, geus damai deui biasa. Baralik tah. Oh, baralik. Pas nya si Ripi teh. Tah Asep teh balik di dinya, Asep ribut teu? Teu. Mun Asep ribut kumaha? Nah, entong atuh. Oh, entong. Entong. Entong bentong. Balik teh pas balik teh lopaan keneh di lapangna ibu jeung bapak-bapak. Ngarenan keneh aing bambu kuning ribut teu? Asep milihna bola naon, bambu kuning apa naon? Manis. Oh, Asep mah milihna manis. Geuning itu kebok manis balik. Geuning teu bambu kuning. Nah deh. Elek baru. Oh, berarti milihna nu meunang. Meunang sabaraha kosong bambu kuning? Manis. 2-0. 2-0. Iraha. Malam Jumat. Oh, peuting malam Jumaah. Iya teh. Keur hujan keneh kan? Itu mana kan ribut ah. Lima duit keneh. Ah, jangan balik ini si Ripi mikiran. Dia balik aya kuda anak balik ka ditu. Terus kudana ribut? Hah? Kuda. Oh, teu. Cik bae di mah. Kudana teh. Heeh. Kuda saha? Hah? Kuda saha? Hambali. Oh, eta teh kuda Hambali. Hambali. Asep hayang kuda? Kuda. Nah, di. Hayang kuda. Hayang maksudna hayang boga kuda teu? Hayang nepi. Urusan tata raja. Oh, ngurusan tata raja. Asep Asep cek uing mah Asep mending ieu bae Asep sok jajan. Oh. Osok berarti Asep kudu boga duit. Ayo jok jajan mah. Daek teu gawe. Bisi daek sih biayana eueuh. Biayana eueuh gawe teh. Iya mun jalan sayur baca kemari teh. Sayurnya nu ngalewat teh sabaraha sayur teh 10 atau aya 8. Sayur. Ayeuna mah kieu bae jualan sayur kan 2. Nya 2. Kamari 2 jadi sabaraha? Kamari teh 2 jadi pokona mah loba dah. Berarti 2 tambah 2 berarti jadi kan lobanya gorengan teh. Gorengan sayuran loba pi. Kamari teh bahasa kamari teh bahasa kamari teh mana loba gorengan sayuran teh loba tuker jalakotek jalakotek. Sayuran dituker jalakotek gitu. Uang bulan puasa. Hayang sekolah teh Asep. Sipis. Hah? Hayang teh sekolah Asep. Si hayang tapi da. Tapi dana. Mending sekolah bae Sep. Nya. Sekolah bae nya. Kumaha deui? Siun. Sepatuna eueuh. Pan kek wing diberes sepatuna. Di mana? Di imah. Hayang teh sekolah. Siga hayang. Siga. Tapi kan aing ngomong siga hayang sekolah teh. Nya. Tarajeun, nulisna jeung diuk. Di, deui kumaha. Hayang nangtung. Hayang nangtung. Heeh. Sekolahna. Heeh. Nangtung. Gitu bener. Nah, ini hayang nangtung. Oh, sekolah. Kayak tenang aja ku pakur nangtung bae. Heeh, daekna nangtung bae ulah diuk. Mau dibere bangku dole. Heeh, daekna moal dibere bangku ari hayang nangtung. Kieu atuh nangtung ya kieu. Heeh, kitu. Nangtung kitu bae. Heeh. Ieu baju sekolah mana? Nah, ieu mah dibere. Usaha. Pesa kuat. Oh, kuat. Deui. Age nama Asep uwih nya, ada geus peuting ayeuna yo. Sep uwi bobo. Ya, lamun tangkal rambutan jeung tangkal sapu menang tadi. Ih, Asep mah uwi. Ya. Nya, geus tangkal urusan tangkal mah kumaha engke. Sukan deui. Sukan deui. Penting, penting, uwi. Nya, uwi nya. Sok sok ge uwi. Sukan tangkal. Uwi. Sing Ah. sing digebugan deui.